Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Iya ya nu kudu dipikir teh kurang. Kamari ieu teh pernah zina kade, kamari ieu pernah mabok kade, kamari ieu pernah maling, pernah ngazolim, pernah berbagai kejahatan-kejahatan. Iya awak kurang nama di ditu di kuburan. Iya roh urang anu bakal menghadap ke Maha Kholi. Daek teu daek menghadap bae, sadar teu sadar menghadap bae. Nu mantak maningan disadarkeun ku ari urang dibanding engke geus paeh kaduhung. Maning ku ari komo nu geus kolot mah ieu moal ka mana deui? Teu pernah teu neuleukeun Gusti Allah selalu neuleukeun. Aya teu neuleukeun teu pernah. Teu pernah teu nyahoeun Gusti Allah. Aya teu nyahoeun teu pernah. Teu pernah teu nyahoeun Gusti Allah. Teu pernah teu ngadegekeun selalu ngadegekeun. Aya teu ngadegekeun teu pernah selalu dideleukeun dikajahokeun jeung didengekeun. Mantak lamun urang mer ka dinya isin amat ka Gusti Allah. Tinggal ditapakuran ku urang. Pohara amat ka maha segalagaan Gusti Allah teh Gusti. Isin amat abdi teh ka kaler ka kidul teh horeng dideleukeun ku Gusti. Kawetan ka kulon ka mamana ge horeng dikajahokeun ku Gusti. Abdi ucapan boronung diomongkeun horenganan ieu kulit ieu daging ieu segala rupa ge horeng kadenge ku Gusti. Isin amat mulai urang isin timbul tidak isin memperbaiki diri hampura Gusti geus baha uninga. Urang isin ka Gusti geus jahoeun. Urang rempan ka Gusti geus jahoeun. Mulai memperbaiki geus jahoeun. Langkah-langkah urang teh Gusti geus jahoeun. Nah nu mantak lamun urang terus nafakuran soal eta beuki ngerenyet tuh mulai bari diuk kieu bari hitung-hitung umur teh geus 60 leuwih babaturan mah geus dikalalubur tinggal aing berarti untung keneh aing mah maksudna untung hirup masih keneh bisa nyebut pangeran Allah masih keneh bisa sholat keuntungan aing eta bae masih keneh bisa marhaba sholawat ngaji babaturan aing mah dulur aing jeung tatangga aing geus dikalalubur geus teu bisa zikir teu bisa maca Quran maca sholawat aing masih keneh dibere ku Gusti Allah alhamdulillah dek digunakeun ku aing sakedeung deui meureun aing hirup aing jabuktina babaturan aing geus arareueuh aing dek difokuskeun ka Gusti Allah. Lolobana umur tengan saukur 63, 64, 65 galib umat Kangjeng Nabi sakumaha umur Kangjeng Nabi leuwih tidinya eta mangan sakadar tambahan wungkul bonus tapi kan sagedengin aing geus bararaeh moal ka mana deui aing ge pasti paeh bae lah aing geus kajian kumaha ge neuk dijaga mata ku aing dek ditobatan Gusti hampura mata puluhan tahun ku abdi dipake dedeleuan teu bersyukur ka Gusti ceuli hampura Gusti puluhan tahun dipake dedengean ku Gusti dibere dedengean teu dipake ngadengekeun nu bagus-bagus Gusti hampura Gusti irung aambean sabaraha puluh tahun abdi ngambe jeung menghirup udara oksigen jadi kahirupan abdi tapi abdi teh poho bahwa ieu irung teh nu Gusti tapi ku abdi digunakeun sangeunah-ngeunah we hampura Gusti kitu keneh sungut leungeun kabeh hampura Gusti urang hahampuraan kitu makin hari makin bagus makin hari makin bagus makin hari makin bagus ke kaditu mah engke urang ti magrib ka isya geus teu balik pamajikanana nanyakeun ai bapak sia balik eueuh ja debat jeuleuh di ditu di masjid aya eueuh ideu ku anakna aya mah keur naon maca Quran tah zikir jangan ringkuk mah tuh abah sia mah kitu bae Pak tuh kan tapi deres kan ngaringkukna di masjid sebab naon nungguan isya pan dur isya udang kan bagus keletrek balik ke jam 9 kayak mah waalaikum cek nini nanje kakara kuari bae sabalikum biasa aja tilok ya kira teh aing dek bener Gusti di kitu-kitu aing pan ngaji ya yang bener ya atuh lain tikur ngora aja tok assalamualaikum gegedor we atuh eta geus imah bae aing lain deui ya bener kaji
Aduh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Aja ngangsongkeun leungeun. Aduh. Asa di istana aja kira ya. Cium tangan segala rupa. Aduh, orang munting ngomong mah kieu indah jasanya hirup. Kakara kuari we, orang mana remote. Sakumaha kamari bahwa Yahudi musyrikin sangeunah nganyananjeun hukum teh pakaian anu ku Gusti Allah dihalalkeun diharamkeun ku manehanana daharan kadaharan nu dihalalkeun ku Gusti Allah diharamkeun ku manehanana. Iyalah semena-mena nyananyeun hukum sangeunah na nafsuna bae. Tak siga ada hukum khitabullah al-muta'allaq bi af'alil mukallaf. Dek ngaharamkeun, dek ngahalalkeun sing hade. Mui ngaharamkeun rokok tanggung jawab di akhirat. Kiai kababawa nggeus masyhur tama hukumna makruh elatna natsni deuleu gerageh di berbagai urayan ulama makruh wae ulah haju diharamkeun urusan nyana teu kabagian ulah haju ngepek kana hukum haram tuh siapa pan haju sareri bae bangun kaharti teh kitu anu ngeri mah ieu kiai didatangan ku mui titah neangan dalil titah ngaharamkeun rokok ajunya neangan dalil celepuk barang dideuleu ya ieu mah kitu sae di kitab lan bindahkeun aya praktek salah teh kumaha lain hukum rokok dipakai ngahukuman rokok kurang pati telak mutolaahna teh kiai dibeberkeun kunyana dengan bahasa hasyish sing ada bahasa Arab mah aya hasyish aya sisa aya tambak mentak tasawur heula deuk hukuman teh mentak kuari dijieun gambarna kanker di rokok. Wehey, barang aya gambaran beuki mantep ngarokona. Sial jelema tah. Aja kurang ditanya, itu pan aya gambaran. Mana? Tah. Coba buka. Begitu dibuka tuh, jerona bawa gambaran kan? Itu sapira cangkang. Asa nangke mah jerona di gambaran deh. Tetep bae teu bisa sambarangan artinya aing sieunnan mah hati-hati pek bae hukum teu bisa gitu hati-hati mentak besi kungsi ngaharamkeun kiai dibeberkeun make tukilan atawa ceramah mending tobat ka Gusti Allah hampura Gusti atau greget ka hiji kiai aju mungsang mangsing pedahnya na teu ngarokok kiai ngarokok aju diharamkeun dihareupeun kiai nu ngarokok ye tetep ekstrim ngarokok gitu teu bisa kitu hukum mah urusan nyana teu akur jeung nyana teu lain deui hukuman Allah sok aya pan kiai kos gitu aing teu ngarokok kiai itu ngarokok awas ku aing sia diberi sia ku aing hukum sakitu heran makruh bae. Adapun kaya hukum haram aya elat nu sejen lain deui al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adam beda deui ke elat aslina bejakeun aslina ulah sok sambarangan ieu sambarangan ngahukum musyrikin Mekah baheula puguh make pakaian teh dimeunangkeun ku Gusti Allah sain sakadar menang bahkan nu necis nu bagus nu indah silakan satungtung niatna bagus bejakeun Muhammad qul man harrama zinatallah saha nu ngaharamkeun kana papayas ti Gusti Allah saha nu ngaharamkeun bejakeun ka musyrikin
haramkan makanan-makanan sapi diharamkan, onta diharamkan, daging-daging domba diharamkan. Bejakeun qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisah. Bejakeun Muhammad kepada musyrikin ulah sok sangeunah-ngeunahna manahanana ngaharam-haramkeun pakaian, ngaharam-haramkeun makanan. Yo nu haram mah ieu Muhammad bejakeun qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Dayana diharamkan ku Gusti Allah mah ieu bejakeun ka musikin pasti Allah ngaharamkeun pangeran kaula ngaharamkeun hiji al fawahisha. Aisyatun bawahis yete anu yatalaku bil furud patula patalina jeung parjia ne dosa gede nu patalina jeung parji zina. Di zaman baheula teh jahiliyah teh persinahan anu luar biasa ngannya naga tetep bae make etika di antara etikana kaum jahiliyah musikin teh sia hideuk zina mah silahkeun bae endek pada ridho endek meuli silahkeun bae ngan ulah di tempat anu rame kudu rada nyumput di kamar di leuweung di mana bae ulah hari nemrak mah lantaran aya nemrak mangke naon bedana jeung onta, naon bedana jeung kuda, naon bedana jeung embe. Aya keneh tanyana etika nu matak silahkeun cek musikin zina asal di tempat anu sunyi, asal di tempat anu sepi, ulah di tempat anu nembrak. Jadi lamang ngameunangkeun kana zina etalah kaum jahiliyah. Musikin naudzubillah min zalik. Eta nu haram mah bejakeun Muhammad. Fahis zina mantak di dia dijelaskan ma zahara minha wa ma baton. Perzinahan nu diharamkeun ku Gusti Allah teh ma zahara baik perzinahan anu nembrak anu lahir kadeuleu ku mata di sisi jalan di huma di sawah kumaha hayangna bae. Baheula mah di zaman jahiliyah teh aya lalaki neuleuh awewe ditoel aju dayakeun aju bae morosotkeun androk mohara jasa teh mah lalaki morosotkeun calana digalong los kececes beres ya Allah eta sih jahiliyah kudu kos gitu teh wa ma baton jeung anu teu kadeuleuan jahroha wa sirroha tak baheula teh kos kitu Muhammad bejakeun ka musyrikin silah mah deuk nyata-nyata nembrak leuk terselubung atawa tempat sunyi alam eta nu haram mah. Kuari balik deui di Indonesia urang lamun nyaritakeun persinahan di Indonesia baheula mah di kota gede Jakarta, Bandung, Surabaya, Semarang, Yogyakarta. Kuari mah henteu kudu di Jakarta kuari mah lewat urang ka Cikupa di dinya aya Citra eta teh di dinya peranti transaksi lamun hayang nu rada mahal ka belah ditu saeutik aya tempatna lamun ngembrak mah di dinya mah cukup bae 50.000 di hutang bisa. Nah, bahkan namun tawar-tawar mah cukup 25.000. Masya Allah. Wah rajas. Eta Citra belah dieu tah di kawasan di dinya teh urang deuk ka Pasar Kemis belok kiri eta ngaranna kawasan di dinya. Eta mah leuwih murah di dinya mah bisa 7.500. Aduh Gusti Allah aku terzina. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti. Di Pasar Kemis terus dari itu belok di Picung, lain Cilongok, ngan lewat Cilongok. Di
didinya aya puri di dinya tetah Masya Allah mata kuala geus laporan ke polisi wayahna Bapak polisi di dinya mah kudu disterilkeun supaya ulah aya nu ngalakukeun perzinahan laporkeun coba ka komandan ka kapolsek. Alhamdulillah terus bae kunyana diideran aya mobil ngiuk-ngiuk kadeng eta berarti nya keur patrol ke aya deh ngok berarti bener-bener keur patroli nya teh kula ngarasa alhamdulillah horenganan polisi anu ngok-ngokan cenah sok nyaho bae aya hiji polisi nu geus kitu ndek kumaha ditangani encan nuti kontrakan salakina gawe nu ieu pamajikan anu digawe ku harima nu ieu sip malam nu ieu barang tah ku harima ditinggalkeun ieu pamajikan ieu salakina atuh kalaluar sing kucios kajar roh deui kontrakan teh kos karari itu insyaallah Ki Haji nu bogana ge kabagian insyaallah aduh encan deui DPR emang kumaha gitu bala lender gitu cak hulusia DPR teh emang kumaha gitu eta DPR Dewan Perwakilan Rakyat emang bala lender kiai ulah sok suuzon eta kan perwakilan urang ayo ka hareup jeung aing wani kiai disumpah bahwa nyana teu bener lain wani-wani deh 150%. Pan bangun yakin amat ya lain yakin deui. Emang kiai nyaho apa kumaha sih? Kieu sok kitu ieu kan negara ieu. Sok kitu kiai, deuk kitu bae. Di mana coba kiai nyahona? Cek jangan maing teu nyaho meureun satu ketika make kumis palsu, make kacamata hideung, make pet hideung, make lepis, terus make sepatu hideung, make kaos hideung, teu nyahoeun batur pajar juri gaing, aing leumpang kabar barbana bal bejakeun, rokok biasa, ganja, lu bener gaing. Rupana kos ganja padahal mah eta mah papir doang enang meuli di Garut jeung male-malena sagalian ku batur mah pajar ganja barang di deukeutan ku babaturan pani mah hangit atuh bakona meunang meuli ditimbang di Cibatu di ditu nah kanyahoan beungeutna ieu satu ketika aya deui bardu ditutung nu di ketol teh ka ditu aing asup ka dinya ulah sok ngabohong ge emang kumaha gitu di dinya aya sababar HPNS gagah jasa make kaos oke waduh stil da luar biasa wow aja ditanya tuh biasa bae lain lalaga kok kieu kikituan tugas bakal lagi bakal ada orang gitu pokoknya mau bahasa marah ke dibikin kanyawan kartu kula boga kula bawa ke kartu paranti asup kadinya kula mah gratis asup kadinya mantap kadang-kadang jeung awewe loba di dieu masalah nyaho jasa camat aya sababaraha urang nyaho jasa pokokna mah lurah urang tong kaprah sama lurah hambalayah neker carita nu mantak kudu dijelaskeun ngomong besi pajar bohong dipoto ku kula aya fotona ge DPR si eta araya wah coba aya ngabuktikeun datangan 4 mata bae mayar sia sapi hiji ka aing kerusakan di Indonesia lain lalagaan urang
urang baheula nyaritakeun zaman jahiliyah musyrikin baheula anu tertera di Al-Qur'anul Karim kita dibejakeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi urang gul Muhammad bejakeun innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan perzinahan tah anu diharamkeun ku pangeran mah bejakeun baik perzinahan anu lembek ma dhahara minha wa ma batan nu terselubung baheula kunaon kuari kajadian di negara urang ya Karim geus pugu bangsa karyawan jeung karyawati lain lalagan budak sakola ti SMP datang ka SMA terus ka ditu emang kumaha kitu kuari pejabat lain lalagan geus pugu konglomerat mah ya Allah ya Rabbi ai caritaan sincek memang ku sinci na ge dimeunangkeun ieu sinci ge ngomong kieu cek atau jajan ke sono ke hotel kalau pengen jajal mah udah nggak apa-apa yang penting jangan kawin lagi jangan kayak si Haji cek ngomong gitu si Haji mah kawin lagi keseneng katanya cek udah jajan aja ke sono banyak tuh sono apem cincin ngomong kos gitu aika sincek apa sih mantak tak eta hotel teh peranti sincek nah aya deui sincek berangkat ke hotel supir lagi pan ditawaran supir lama pan ngaran aja si Mukmin lu pengen ya nggak apa-apa tuh kalau gratis mah ya udah sih hotel nomor sekian sekali 2 kali mah diajak iya lu mah jangan sama gua tuh kan lu mah anak buah iya udah yang penting lu mah ada lubangnya aja menyon kayak apa ya udah sama gratis ini sial jasa kadeta sekali 2 kali katilu kali mah panjana inget ke anak pemajikan kok bos udah saya mah uangnya aja ntar cari sendiri maksudnya nya nandek dicokot duit malah yang memualah ndek ye banyak nama di mobil inget ke anak pemajikan deres apa takos gitu sanggeus saeubeut tapi gitu je babaturan emang aing teh nyaho je atuh nyaho jasa kos urusan kos kitu mah geus di kantong aing kabeh teu karusakan supir diajak babaturan dan diajak Masya Allah Karim ini Indonesia mayoritas Islam aya bupatihan aya gubernuran di DPR aya kiaian di Golkar kan tadi kok bahas tanggung jawab kula bae geus di imah bae nyaho kok komo nyana cenah aing mah teu nyaho di DPR mah DPR bae dihitutan ku aing sia teh blekok aing geus di imah bae nyaho komo sia henteu cenah imam lillahi ta'ala Allahu akbar bukan itu mah bohong horeng sia geus nembrak ieu mah perzinahan di urang teh komo sanggeus teh aya HP mah weh masyaallah kula kiai nu zina nyaho kiai nu zina nyaho lain lalagan wah cenah kiai sok nyanyahoanan lain nyanyahoan nyaho jasa di belah mana di daerah Sepatan aya kiai coba omongkeun ngaranna koreksi ya meureun moal nyaho dari kiai terus dikiaikeun biasa mun nyana ngadengekeun muring ka bulu nyana belah raja ya dari kiai zina biasa nyaho tuh kiai nyaho bae ieu teh rahasia pribadi teh perusahaan teh mah di lalagan mah kieu perzinahan teh lain lalagan geus puguh ieu mah pejabat bang geus puguh kitu bangsa kaum lemah pengusaha mah kiai urang menyaritakeun anak-anak muda-mudi mah teh mah ABG waktu teh bang geus dararani teh mah kos kitu ieu mah kiai kiai cenah ulah sok nyanyahoanan endek nyanyahoanan bae mah aing mah nyanyahoanan bae sebab wani mah nya ngomong di haleupun jelema ieu lobaan bohong nyaho jasa eta nyahoan aing ti mana dua rahasia nyaho bae pokona mah ya Allah ieu keur carita karusakan anak lain lalaga Masya Allah tah baheula mah musyrikin bejakeun tak kuari tah ma dhahara minha wa ma batan mantap kadang-kadang mah osok ngerengis rempan amat ieu sih kumaha lamun ku Allah disiksa lantaran geus sumarambah jasa ieu perzinahan teh lain lalaga Masya Allah kuari mah geus tarolah urang mah geus kolot geus deukeut ka hareup
urang mah ngadoakeun ka anak urang boga anak daek ngaji salamet tina perzinahan jeung mabok jeung judi geus sorga jasa ieu di akhir zaman kuari ieu boga anak daek ngaji nyana teu mabok teu zina teu judi geus eta mah sorga bae geus sakitu geus lain lalagaan teh mah geus lantaran perzinahan pohara jasa bejakeun Muhammad tah nu haram eta hiji nomor kedua wal isma masyaf permasiatan mulai mabok judi lain lalagaan kuari carita mabok baheula mah di Jakarta carita mabok teh di kota-kota besar kuari mah dihandapeun tangkalawi ampel mabok dihandapeun tangkalawi ater mabok Masya Allah karim mabok lain lalagaan kuari mah minuman geus puguh minuman anu jelas segala bir segala podcast segala mention segala joning geus puguh tah manu kos kuari itu ieu minuman nu dileteran teh nu diplastikan anu dijual ku urang Jawa haju diteundeung di warung-warung dibeli ku bararudak eta nu dileteran teh ngaranna naon gara tuh siapa pan nyaho bae Pak jasok jualan burung tuh aya awewe ceuri ka imah Waalaikumsalam neng di mana abdi teh anu kunaon ceuri kumaha cenah kiai kunaon kula ngawarung aju salaki kuari jualan minuman naon tuh bir lain cenah kuari mah nu dileteran teh aja diplastikan eta teh mabok eta teh minuman keras di urang Jawa meulina kukula salaki geus dinasehatan bage tetep ye lakuna ieu teh kula mah cenah hayang geus salaki sadar jasa ieu sadar geus kabeli motor rencang cenah kiai masuk kitu bae maksudna geus kabeli motor tinggal alhamdulillah bae ditembungan da pamajikan sama kajin kula malah cenah dibere saya ge daripada dibere dahar tina hasil kos kitu beuh ieu mah mutiara ya awewe hebat jasa ieu mah ieu carang tah boga pamajikan kos kitu tah biasana malah penting mah tuh duit bae geus ka kitu ge teu maling cek geuna geus alhamdulillah masih jualan keneh salaki dager teh kos kitu batur mah maling eta bagus dibaguskeun keneh bae iman teu embung kula mah cenah daan duit kos itu mah tilok ngadahar geus sabaraha urang tah pamajikan anu datang ka kula menta disadarkeun salakina nyaho berarti kula sia di mana dagangna di anu sia di anu geus sabaraha urang tah pamajikan emang aing tidak atuh nyaho jasa aduh aja anu wau deh salaki-salaki teh ya Allah ya Rabbi li kumaha coba eta marhaba Masya Allah di Cilongok aya teh aya di Cilongok gitu aja dikumahakeun teh dikumahakeun mudah-mudahan manehna ka sorga bae abi amin-aminan ge moal itu sama jadi jurusan neraka sana jadi aminan gitu moal bae sia mau babari amin wal isma ieu maksiat waduh lain lalagaan Gusti Allah doa kebantak eueuh deui iwalti menta urang ka anu boga kekuatan wilayah polisi ya Polsek Pasar Kemis kan kabeneran atuh Kapolsekna kurang menyatu jeung masyarakat beda jeung nu kamari-kamari hese laporanana atuh geus bae sakitu tapi alhamdulillah si penangananna mah geus bae penting ditangani bae geus sabaraha persenna mah wallahu a'lam asa laporan anak teu wau wal bagya nah lacut alan nas bi ghairil haq perzoliman Masya Allah penganiayaan politik penganiayaan ekonomi penganiayaan budaya perzoliman anu dihadang urusan karir dihadang urusan usaha dihadang urusan dan lain-lain sebagainya berbagai penganiayaan ieu tah siga hade nu haram hiji persinahan dua berbagai permaksiatan mabok maling dan lain sebagainya
itu kena persoliman penganiayaan geus puguh penganiayaan di perpolitikan jelas nyata penganiayaan tidak usaha loba penganiayaan dan lain-lain sebagainya ialah bagi kita nu haram mah wa antusyriku billah jeung haram nyekutukeun aranjeun kabeh ka Allah maka pangeran lem yunasil bihi sultana nu Allah tenurunkeun hujah punyana disekutu-sekutukeun percaya lain ka Allah nu ngaayakeun Allah nu ngawujudkeun Allah anu ngurus Allah nu maotkeun Allah tapi iman lain ka Allah endahan ka patung musyrik bloon eta nu haram ngawujudkeun Allah nu ngahirupkeun Allah anu ngagurak-gerakeun Allah ke isuk pageto anu ngamaotkeun Allah ai percaya ka patung ka batu ka makhluk ieu kan ieu mah poharaja saku bloon-bloon otak di mana urang mah ku ari alhamdulillahirabbil alamin mun ditanya siapa pangeran Allah siapa pangeran Allah di mana Allah? Di mana? Di mana Allah? Aing mah mun nyarita di mana, pokoknya teu nyaongan pangeran aing mah Allah, bae. Di mana tuh? Ulang ngomong jeung aing. Deres tak kos kitu tah. Berarti deres tah. Aing teh ngajawab pokoknya pangeran aing mah Allah, bae, guys. Datang ka imam manyana ge ngaulang di mana nya? Di mana ya aing bingung cak dia. Tapi pangeran mah tetep Allah ngan aing mun ditanya di mana aing ge teu nyaho eta nanya ka kolot bahkan sakitu tah tapi lamun nanya ka budak mah cek pangeran di mana di duka di mana pangeran sia boga pangeran tante oh enggak di mana pangeran ji kakek tungguan lah di tahun tapi jak emak tapi jangan lupa mak emang pangeran leungit emang kurang gitu itu ditanyakan pangeran di mana cenah tuh kudu tanya emang leungit lawan sia kumaha si salu nanya lah tuh nanya ka budak mah pajar leungit pangeran nanyana si salah di mana sia pangeran ayo sakumaha nanyakeun mobilan di mana leungit berarti pangeran bebeja ka mana emang pangeran leungit mana jatuhnya bingung heuh di mana sebenarnya tengah raji bakos gitu pan mantep kudu ngaji wujud kidam bako mukhalafatun lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar tangna tuh kadituna kabagi aya sifat nafsiyah aya sifat kitu salabiyah aya sifat mani aya sifat manawiyah kadenge ke kudu ngaji bener mah nyi salabiyah ge di lembur eta sia bakos kitu bae bantah tuh kan orangnya sabaraha anu sifat gitu ma'ani sabaraha manawiyah sabaraha salabiyah eta kan urang ngaji tauhid geus ka dituna engke lamun duk diperdalam urang make ngaji makulat tuh innal makulati ladaihim tusarru fil asyi wa hiya aradun najawharu makulat eta maujudat mungkinat eta teh ngan 10 nu 10 kabagi 2 hiji johar kadua arod ai johar teh makoma binafsi ai arod makoma bigeri tuh geus ai arod mah makoma bigeri ngaranna sifat moal bisa berdiri sendiri kudu ngancik bae ka nu sejenna ima johar ngaranna wa ima zat dan lain sebagainya ieulah anu makoma binafsihi kajen kukumaha ge moal kaluar tate maujudat mungkinat mah tina 10 tadi urang neuleuh kopeah eta kopeah ngaranna johar hideungna ngaranna arod moal bisa hideung sorangan bae teu nempel di sesuatu zat moal bisa budak aing neuleuh hideung di mana tuh ngegluntung sorangan bae hideung moal bisa tetep bae kudu nempel di mana di tembok nempel di mana di kopeah nempel hideung di mana tuh aya di mana di negro aya eta sifat nah diatur ku ilmu makulat jangan mantepkeun ilmu tauhid mah
data KB ngaranna maujudat mungkinat salian ti eta nu maujud anu wujud wajibul wujud ayatna Allah di luar maujudat mungkinat urang nganyahokeun maujudat mungkinat makulat ngaranna eta makhluk KBG dadamelan Gusti Allah geus aya Gusti Allah nu ngadamel maujudat mungkinat urang-urang nyaritakeun kumaha ka Gusti Allah mah aya ayana di mana aya dada melanana naon dada melanana hulu sia tah aya hulu sia aya pangeran geus bae masa kitu bae pan sih maka hulu aing dalil sia jadi dalil hebat sia jadi dalil tah hulu sia beres geus kos kitu ge nah urang lamun digujlak eta kakarak mimitian engke ka ditu nu leuwih mantep tauhidna mantep gerage ka Gusti Allah mantap katu aing ngaji nawawayagon mah mingguan doang ngaji bari ngadahar uduk baik gitu bari sedeuk mana manggih Allah ketir bini ditanya pangeran aya di mananya aing kitu nyaho leungit berencana budak tadi mendoaon eta kos itu tuh ulah datang ka cara budak bebeja ka indungna mah pangeran leungit emang besi kitu doang ngaji urang nu bener. Aduh, cenah kiai geus kolot. Beuki kolot beuki mantep. Ngabah jadi kolot kalapa. Ulah diantep bodoh ka pangeran ulah diantep. Kolot bodoh politik ona, bodoh dunia ona. Aya batur engkeut-engkeut ngan. Nah, geus saya ngaji politik geus teh modal. Mawur sia ka ditu. Lain kitu Pak Haji. Ieu mah pan demi negara. Tah aya. Henteu ieu mah aya duit berapa duit? Aya 5 juta mah dia kan. Ayo gue aja nggak dukung mal gitu amat duit nama dicotok bae cokot baik bikin kotok mana ulah lo ngomong ulah guys terus kan itu sih urusan politik urusan ekonomi los kan baru dakene kan ngarora aing mandek nganyaokeun Allah bae di mana coba ya Allah ya jeung kumaha coba ta eta karak Ki Haji pisorgaeun ieu mah Ki Haji masih kana kampanye tabrakan gitu Ki Haji itu pantas Ki Haji masih hidup-hidupan gede baik Masya Allah kan itu ya nah ini urusan ketuhanan wa antusyriku billah haram anjing dikutukeun ngaisrokeun ka Gusti Allah malam yunazil bihi sultan tekubuh tekaruh Allah henteu mere teu nurunkeun teu ngajadikeun hujah tapi anjeun ngamusrikeun ka Gusti Allah. Nah ieu nu haram mah. Entek kajahokeun geura Gusti Allah teh. Urang teh ku ngaji kieu pan geunah. Ngaji kieu nyayan makin hari makin ngeunaheun makin hari makin ngeunaheun. Makin hari makin ngaji teh teu karasa saminggu. Cik Imam Ghazali teh mah percis ongkos nungtun eneng kuru di sisian sapoe 2 poe teu kanyahoan 2 bulan jadi lintuh urang geus sarua ngaji saminggu woi orenganan bangsa satahun tukang uduk lintuh nyaho urang di hate urang jadi nyaho jadi lintuh pengertian urang mantep ibadah ka Gusti Allah tak eta teu karasa dibere taufik ku Gusti Allah mer kaditu nama kan eta menang Gusti Allah urang mah sakadar hadir nu mere pahamna bahkan Gusti Allah nu mere ngamantepkeun ka Gusti Allah tuh Masya Allah wa antakulu walallahi ma la ta'lamun jeung nu diharamkeun ku Gusti Allah teh aya lian yakni antakulu marane aranjeun kabeh ngomong Allah ka Allah kana hukum-hukum mala ta'lamun nu teu nyararaho yakni ngaharamkeun perkara nu ku Gusti teh diharamkeun pakaian nu ku Gusti teh diharamkeun diharam-haram dahare nu ku Gusti teh diharamkeun diharam-haram kajau endahan nyanyahoanan tah ieu nu teu meunang ge nyanyahoanan antakulu alallahi ma la ta'lamun ngomong ka Gusti Allah kana omongan nu manehna teu nyaho pugul teu haram diharamkeun pugul meunang diteu meunangkeun ieu lu bahaya ge eta nu haram ulah sok sambarangan ditunggu instruksi ti Gusti Allah mana nasna tunggu coba ti Kangjeng Nabi mana nasa hadisna tah urang mah teu bisa tunggu ijma ulama coba keputusan ulama kumaha
secara ijma jeung kias coba kumaha tinggal nunggu kos kitu bae keputusan hukum teh ulah sok nyanyahoanan ieu lamun nyanyahoanan haram hukumna kos musyrikin nyanyahoanan mah tuh cilaka kos aya jelema kawin barang kawin mintohana ngaranna Bapak Amin ngaranna ge minantu anyar sieun kami toha piluh ku adab besi salah ke diusir deui ngaranna ge minantu anyar ai prak manehanna lah magrib diajak berjamaah ku mitohana ceng urang berjamaah yuk nu jadi imam Pak Amin biasa bae nyana tegep Allahu Akbar makmuman biasa balebah walad dolin nyana mikir aing lamun nyebut amin pan ieu teu adab ka mitoha kumaha mun aing diusir bahaya ya caknya na wala timbullah nyanyahoanan lantaran beusi teu ada pas Pak Amin ghairil maghdubi alaihim waladdallin kumaha cak minantu Bapak mitoha eta garana nyanyahoanan goblok aduh cek mitohana rokaat kedua kita mal ya budak karena rokaat awal ya nyana geges bingung gini ya wah ya minantu jadi kos gini ceknya aduh tapi diteruskan baik coba rokaat kedua kumaha ya bener wairil maghdubi alaihim waladdallin Bapak mitoha kieu deui bae beres ya minantu geus beres cerita aja di imam teh cek tadi salat bang salat dolin teh lain amin kan besi teh adab ka bapak pan abdi lamun wa maghdubi alaihim waladdallin amin isina sana nyebut amin ka bapak geus abdi mah bapak mitoha bae cek mitoha na pinter sih ya sarwana berarti teh mah mitoha jeung minantu goblok kabeh aing geus diadaban ku sia bagus atuh cek eta nuhun minantu tolol mitohana goblok deui dasar teu garaji da ieu ya Allah ya Rabbi aduh horenganan antaqulu alallahi ma la ta'ala tuh menang diganti ku bapak mitoha amin bae mah ampun tante minantu tolol nah iya antaqulu alallahi ma la ta'lamu ngomong ka Allah karena omongan nu nyana teh ya ngaharamkeun perkara nu teu haram ngahalalkeun perkara nu teu halal teu urang samarangan tunggu keputusan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ieu nu haram Muhammad bejakeun hiji zina nomor kedua berbagai permaksiatan yang mabok yang maling dan lain sebagainya tilu haram penganiayaan bigoil hak malaya penganiayaan make hak pasti bigoil hak opat wa antusiku billah ngamusikeun ka Gusti Allah nomor kalima antaqulu 'alallahi ma la ta'lamun ngomong hukum sadaek-daeknya tanpa menang keputusan ti Gusti Allah awas Muhammad bejakeun lamun eta kos kitu bae walikulli ummatin ajal tetap ka tiap-tiap umat aya masana baheula urang di masa nenek moyang urang teh diserang ku Belanda dijajah ku Belanda dijajah loba kesulitan di zaman Belanda teh urang anu tani hasil dirauk dibawa ke Belanda anak urang anu kurang diurus Belanda dibawa kunyana ke Belanda geus teh daya teu upaya gitulah zaman penjajahan sabaraha ribu manusia anu dibunuh di zaman Belanda teh kaeta teh hese jang menyak hukum teh di dieu teh hukum Islam teh kaya aya teh ustad jeung kiai bae susulundupan ngamalkeun Al-Qur'anul Karim teh tapi ku piluh ku keyakinan dalekeun dihareup
walikulli ummatin ajal, umat ngabogaan masa-masana. Belanda sira digiring kunaon ya ku bambu runcing, nyana boga bom, nyana boga mortil, nyana boga berbagai peralatan mutahin saat eta cukup urang make pedang, make peso, make golok, tarang hau doang, make bambu runcing, cet eleh Belanda. Walikulli ummatin ajal, Allah ndek ngaberesan ka umat aya ajal, aya masana selesai Belanda. Tuh Jepang arigato, naon arigato sakedeung Jepang. Cina, oh gedoran Cina, mentek baralik Cina, surat tanahna dibawa ka Taipei kunyana ka ditu, dibawa ke Hong Kong. Setelah orang merdeka dipimpinlah ku Bung Karno, dilanjutkan ku Pak Harto, jadilah ku hari negara orang teh demokrasi, timbul aya reformasi, loba keleluasaan anu tadina dilarang jadi hente, tadina diperkuat jadi hente, timbullah surat-surat tanah di Cina. Nyana ngebongkar pertanahan tuh dulu di Gembor, datang ke Pasar Kemis, ini adalah milik bapak moyang saya. Oh lihat di sini nih di Ketaus, di sana sampai ke sana, ini adalah milik bapak moyang saya. Di itu pengodokan ka ditu ikan ucina kabeh. Nah minimalnya nah hayang bagi dua, lurahna didatangan kumanehanan. Padahal makan geus aya aturan negara. Nah kebenaran kuari Cina-Cina ieu keur di atas angin. Kemenangan Jokowi, kemenangan China, kemenangan Jokowi, kemenangan Amerika, kemenangan Jokowi, kemenangan Ahok, kemenangan Ahok, kemenangan si Cenglu, kemenangan Cenglu, kemenangan si liang-liang malingseng. Iyalah. Tetapi kan eta mah slogan-slogan tetap kurang diatur, sebab politik teh kapan aya insinyurna, politik teh kapan aya sutradarana. Di balik kepresidenan Jokowi aya sutradara, urang teh nyaho aya sutradara politik, emang kumaha gitu. Film bae make sutradara tuh komo politik. Woi kiai ge aya sutradarana, kuari mah kiai Golkar mah atuh komo ieu politik. Kiai nyaho teh sutradara nyaho saha malu bejakeun sutradara politik nu mantak lamun eueuh sutradara na cilaka Indonesia, ngan untung aya sutradara nu mantak wow neuk nyeun menteri ge teu sambarangan sebab aya sutradara. Henteu begitu nyana gek, walaupun nyana jadi patung tapi tetep bae aya sutradara. Sebab lawan jangan terlalu campur tangan Amerika. Duantak rada aya angin deui da urang aigos kitu mah tah ngan ulah kasogok bae sutradarana deui. Di Indonesia mah karari itu bae puguh. Nyeun pansus disogok. Nyeun 88 pansus teh eta teh ngaranna. Sogok ge bae, KPK kesogok keneh bae. Mana atuh ieu jang berlindung asa jasa. Gitu di Indonesia teh geus karari itu bae ngan jelas mah seperti eta lah. Nah, ieu likulli umatin ajal, Al-Qur'an ieu jelas geus sabaraha kali ganti di urang teh di zaman baheula. Indonesia maja panderi lantaran urang makapan tadi ge eueuh tenggelam, muncul jadilah sebuah negara Atlantik. Nah tidinya lah timbullah kerajaan. Wow dasar kerajaan atuh macem-macem di urang mah segala empos indok dan lain sebagainya. Turun kitu Raden Patah, Sunan Rahmat dibombardir, jayalah Islam. Likulli ummatin ajal, masa nu itu selesai, gantilah ku masa kejayaan Islam dipimpin ku Raden Patah, Wali Sanga bergerak, likulli ummatin ajal, selesai masa eta, ganti ku ke Belanda wali. Oh Belanda 300 tahun di urang teh, Belanda selesai, likulli ummatin ajal, ganti masa kejayaan Indonesia dipimpin ku Bung Karno, lanjutkan ku Bung Harto, lanjutkan deui ku Bung Gus Dur, lanjutkan ku Bung Mega, mbah tuh Mega mah lanjutkan sakedeung ku BJ Habibie. Wey
Indonesia hampir sirna berangkat jada ke Cirebon deui. Tidak layak saya jadi presiden, cak B.J. Habibie. Kenapa? Terlalu besar kursi dibandingkan dengan badan saya. Akhirnya balik hari itu. Dilanjutkan terus ka dia ku SBY, dilanjutkan deui ku Ari ku Jokowi. Aya masa-masana likulli ummatin ajal. Iya, teh emang urang mah masana kos kieu. Wallahu alam matas Jokowi kumaha. Walikulli ummatin ajal. Baheula memeh Kangjeng Nabi masana masa jahiliyah jol Kangjeng Nabi dibombardir ku Kangjeng Nabi dunia geger kabeh. Likulli ummatin ajal selesai masa jahiliyah diganti ku masa Kangjeng Nabi. Masa Kangjeng Nabi teh khairul khairul qurun qurni. Yalihi sahabat tabiin asbat tabiin. Tidinya lah rapor mulai timbul deui Yahudi likulli ummatin ajal. Tidinya Islam bangkit kembali likulli ummatin ajal dunia eta teh kuari Kristen terus jeung Yahudi likulli ummatin ajal. Wallahu alam nu mantak ajal eta teh orang-orang tertentu geus dibere nyaho ku Gusti Allah. Ku Gusti Allah seperti Kangjeng Rasul sayati bakal datang. Urang mun nyaritakeun hadis Kangjeng Nabi anu boga yabat anu sayati zamanun tinggal macaan baik bakal terjadi anu begitu dibaca boro-boro nanon is baik geus ayat sayati zamanun bakal ayat 7 bendera la ilaha illallah benderana hideung sarua kabeh tapi jahat nu genep nu hiji nu bener bakal diceritakeun ku Kangjeng Nabi nu hiji nu bakal mawa kekhalifahan anu bakal dijunjung menunggu kedatangan Mahdi ngameme eta bakal aya bendera-bendera anu sarupa anu jahat siapapun bakal dibunuh teu nyaho eta Yahudi teu nyaho eta Kristen teu nyaho eta Islam bunuh bae hampir mirip ISIS. Ya Allah ya Rabbi tuh kan ISIS teh naon eta ISIS teh istri santri mal dibejakeun geus ka ditu nah likulli ummatin ajal kuari urang datang ke ajal kuari wallahu a'lam sabada urang nu dijelaskeun di dieu maksudna naon sing hade Muhammad nuku aing diharamkeun perzinahan ma zahara minha wa ma batan nuku aing diharamkeun berbagai permaksiatan nuku aing diharamkeun berbagai kezaliman nuku aing diharamkeun kamusikan nuku aing diharamkeun ieun hukum semena-mena lamun eta dilaksanakeun tunggu tanggal maena awas likulli ummatin ajal aya masana masa hancur satungtung nu bangkit di umat maneh sauntung-tung anu bergerak di umat celaka umat bakal nyampe ke ajal masa-masa anu cilaka urang kuari masa demokrasi masa nu teu jelas kuari masa nu hese jang berlindung deka mana urang berlindung urang ka kepolisian geus gideg ti heula berlindung urang ka ABRI geus gideg ti heula berlindung urang ka DPR geus nyaho kos kada ditu watek-watek DPR teh berlindung teh ka mana ye sulit perlindungan ajal masa na kos kieu wallahu alam bakal sabaraha taun ti masa Bung Karno bae ge peralihan masa Bung Karno ka Pak Harto geus lain deui masa nu baheula mah asa ku damai lantaran dipimpin ku Bung Karno gubernurna kiai bupatihna kiai RT jeung lurah-lurah teh dikumpulkeun ku bupati teh di pendopo supaya ngararaji di samping di pendopo kunjungan bupati ka unggal-unggal desa ngaji di zaman Bung Karno sakedeung cuma 5 tahun ganti ka belah dieuna bahan zaman Pak Harto nyieun lah repelita 25 tahun tidinya lah Indonesia berkembang sugan buahan ternyata murah kembang ke buahan aset-aset Indonesia teh nu dianggap jang masyarakat buahna ternyata dibawaan ka negeri batur ajal ita kos kitu di masa urang deuk kumaha ge meunang Gusti Allah hakikatna mah ngan nu jadi sabab nama urang berbicara kudrat ti Gusti Allah berbicara hikmah urang sebab berarti kuari urang tah masa urang kuari silakeun deuk bergerak apa henteu
maksudnya untuk memperbaiki bangsa, bidang agama, bidang politik, bidang ekonomi, silakan. Kumaha urang aya ajal-ajalna likulli ummatin ajal, lamun maneh terus-terusan ngalaksanakeun nu tadi, persinahan dilaksanakeun, permaksiatan dilaksanakeun, nu diharamkeun teh dilaksanakeun, ajal maneh cilaka ujianna siksa ku aing. Mangkani lamun geus datang ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana datang ajal umat baik berjamaah sekaligus ajalna ajal siksa, mual maju mual mundur sama sekali. Di mana-mana datang ajal masa kejayaan, mual maju mual mundur sama sekali. Di mana datang ajal yakni eureunnan hirup baik secara musyawarah, baik secara berjamaah maupun perorangan. Di mana datang ajal la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal kajen kukumaha geus aya kudrat tadi ditupi Presiden Jokowi. Geus memang likuli umatin ajal urang aya di masa kepresidenan manehanana. Di embung-embung ge boga gubernur kafir di Jakarta teh lantaran Jakarta teh orang Betawi mayoritas Islam. Nu daratang ka Jakarta mah eta mah ti Jawa Tengah, Jawa Timur, ti seberang eta mah nya nama ngembara aslina Betawi mah Jakarta mah eta mah Islam. Embungeun dipimpin ku Ahok sebagai kafir. Doh turun EPI teh terus-terusan demo tiap Jumat hayang ulah dilantik Jokowi teh. Wallahu alam likulli umatin ajal. Lamun memang ajal eta masa Ahok kajen teh kumaha ge Ahok bae. Lamun memang masa eta teh kudu moal dilantik, ajalna kudu pindah berarti. Urang teh nyaho urusan gaib, likulli umatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Andai kata kudu ulah dilantik, moal mundur moal maju teh kudu dilantik. Andai kata dilantik we urusan kos kitu urusan kudrat Gusti Allah. Urang mah kuari membenahi diri sing hade nu tadi diharamkeun ulah dilaksanakeun. Mulai orang kuari secara pribadi nu geus pernah zina tinggal tobat ka Gusti Allah, taubatan nasuhun can perkuat. Kitu keneh nu kungsi mabok ieu taubatan ka Gusti Allah, taubatan nasuhun can perkuat ulah. Naudzubillah min dzalik. Kitu keneh nu pernah ngalakukeun berbagai kezaliman kejahatan baik di politik, ekonomi jeung budaya, tobat ka Gusti Allah moal kebal deui ajal maneh datang. Di mana geus datang ajal la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Cabut roh pisah di awak urang, dicencerikan kabeh ku dedeh ku nyaah, dibawa jasad urang kaleuweung dikubur dihijikeun jeung nu sejen, roh urang menghadap ka Gusti Allah. Iya ye nu kudu dipikir teh ku urang, kamari ieu teh pernah zina kade, kamari ieu pernah mabok kade, kamari ieu pernah maling, pernah ngazalim, pernah berbagai kejahatan-kejahatan. Iya awak urang nama di ditu di kuburan, iya roh urang anu bakal menghadap ke Maha Khali. Daek teu daek menghadap bae, sadar teu sadar menghadap bae. Nu mantak maningan disadarkeun ku ari urang dibanding engke geus paeh kaduhung. Maning ku ari komo nu geus kolot mah ieu moal ka mana deui? Teu pernah teu neuleukeun Gusti Allah selalu neuleukeun. Aya teu neuleukeun teu pernah. Teu pernah teu nyahoeun Gusti Allah, aya teu nyahoeunna teu pernah. Teu pernah teu nyahoeun Gusti Allah. Teu pernah teu ngadegekeun, selalu ngadegekeun. Aya teu ngadegekeun teu pernah, selalu dideleukeun, dikanyahokeun jeung didengekeun. Mantak lamun urang mer ka dinya izin amat ka Gusti Allah. Tinggal ditapakuran ku urang. Pohara amat ka maha segalagaan Gusti Allah teh Gusti. Izin amat abdi teh ka kaler ka kidul teh horeng dideleukeun ku Gusti, kawetan ka kulon ka mamana ge horeng dikajahokeun ku Gusti. Abdi ucapan boronung diomongkeun horenganan ieu kulit ieu daging ieu segala rupa ge horeng kadenge ku Gusti. Izin amat mulai urang izin timbul tidak izin memperbaiki diri hampura Gusti geus baha uninga. Urang izin ka Gusti geus jahoeun. Urang rempan ka Gusti geus jahoeun, mulai memperbaiki geus jahoeun, langkah-langkah urang teh Gusti geus jahoeun. Nah nu mantak lamun urang terus
nafakuran soal eta beki ngerenyet tuh mulai bari diuk kieu bari hitung-hitung umur teh geus 60 leuwih babaturan mah geus dikalalubur tinggal aing berarti untung keneh aing mah maksudna untung hirup masih keneh bisa nyebut pangeran Allah masih keneh bisa salat keuntungan aing eta bae masih keneh bisa marhaba sholawat ngaji babaturan aing mah dulur aing jeung tatangga aing geus dikalalubur geus teu bisa zikir teu bisa maca Quran maca sholawat aing masih keneh dibere ku Gusti Allah alhamdulillah dek digunakeun ku aing sakedeung deui meureun aing hirup aing jabuktina babaturan aing geus arareueuh aing dek difokuskeun ka Gusti Allah lolobana umur tengan saukur 63, 64, 65 galib umat Kangjeng Nabi sakumaha umur Kangjeng Nabi leuwih tidinya eta mangan sakadar tambahan wungkul bonus tapi kan sagedengeun aing geus bararaeh moal ka mana deui aing ge pasti pae bae lah aing geus kajian kumaha ge neuk dijaga mata ku aing deuk ditobatan Gusti hampura mata puluhan tahun ku abdi dipake dedeleuan teu bersyukur ka Gusti ceuli hampura Gusti puluhan tahun dipake dedengean ku Gusti dibere dedengean teu dipake ngadengekeun nu bagus-bagus Gusti hampura Gusti irung aambean sabaraha puluh tahun abdi ngambe jeung menghirup udara oksigen jadi kahirupan abdi tapi abdi teh poho bahwa ieu irung teh nu Gusti tapi ku abdi digunakeun sangeunah-ngeunah we hampura Gusti kitu keneh sungut leungeun kabeh hampura Gusti urang hahampuraan kitu makin hari makin bagus makin hari makin bagus makin hari makin bagus ke kaditu mah engke urang ti magrib ka isya geus teu balik pamajikanana nanyakeun ai bapak sia balik eueuh ja teu bajeuleuh di ditu di masjid aya eueuh ideu ku anakna aya mah keur naon maca Quran tah zikir jangan ringkuk mah tuh abah sia mah kitu bae Pak tuh kan tapi deres kan ngaringkukna di masjid sebab naon nungguan isya pan dur isya udang pan bagus kalau trek balik ke jam 9 kayak mah waalaikum cek nini nanje kakara kuari bae sebalikum biasa aja tilok ya kira teh aing dek bener Gusti di kitu-kitu aing pan ngaji ya yang bener ya atuh lain tikur ngor aja tok assalamualaikum gegedor we atuh eta geus imah bae aing lain deui uja bener kaji atuh assalamualaikum atuh waalaikumsalam atuh aja ngangsongkeun leungeun enggak asa di istana aja kira ya cium tangan segala rupa aduh urang munting ngongora mah kieu indah jasanya hirup kakara kuari we jo urang mana remote aduh kakara gedek bener nanyakeun remote terus beres jasa mulai itu di bagusan terus di subuh terbalik lah jatani ente ngawarung ente jai nama ala kadar duit jang dahar dijamin ku anak jajak anak geus abah manggeus teu kudu usaha sakadar dahar jeung pake medah ku abdi geus dijamin lah aing geus percaya ka Allah boga anak geus alhamdulillah ti subuh geus teu balik man teu salat duha ya Allah ya Rabbi Masya Allah, incuna ge isinin kuari. Abah kolot di mana Abah kolot? Di masjid jangan nama. Oh, Masya Allah, cak incuna puara amat. Jadi kiai ka kolot nakeunnya bapak kolot. Sieup lain deui geus tuh. Ti magrib ka isya, tas isya karak balik, ti subuh ka duha karak balik. Eta kolot nu kos kitu geus lain lalagaan. Geus tah mah paeh molongpong pintu sorga. Melongpong geus teu kahalangan ku nanaon. Masya Allah, karib. Lempang nage cepet plak. Woi, ka mana bakolot? Sorga dadah. Coba nu kabet ka dieu kabet ka ditu kabet. Harare setan. Mentak ge makin hari makin membaik. Nah ieu likulli ummatin wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun moal maju sajengkal moal mundur sasikut pas
sadetik ge moal. Pertama soal ajal-ajal setiap umat. Kedua ajal-ajal tentang kematian urang. Geus kuari masa urang kuari di masa kos kieu. Wallahu alam. Tahun hareup. Wallahu alam 5 tahun ka hareup. Urang lamun neuleuh ka tukang potret ka tukang ti zaman mimiti Belanda. Urang mah nyahona teh dongeng Belanda meme Belanda maka ditupan masa-masa kerajaan. Lain lalagan pan ieu teh geus sabaraha ribu tahun negara Indonesia teh. Urang mun neuleuh potret ka tukang, urang wallahu alam kumaha baheula. Urang mah dongeng teh tindak zaman Belanda bae ka belah dieu ti Belanda 350 tahun. Terus ke masa Jepang, terus masa Cina, terus ke masa kemerdekaan. Di masa kemerdekaan ka dieu teh kagambar potret nu kahareup mah wallahu alam. Nah ieu walikulli ummatin ajal. Sing hade lantaran Allah ngancam ieu nu haram maneh ngalaksanakeun nu ku aing diharamkeun awas masa siksa nu ku aing bakal didatangkeun sing hade cek Gusti Allah disampaikeun unggal pengajian kiai nyampaikeun bahkan depag-depag ge muih ge nyampaikeun sakumaha tadi bae khutbahinallah ya'muru bil adli teh terus bae nya bil adli pugunya na ge teu adil. Nah iya kuari di Indonesia ya kos kieu kuari terus disampaikan tetapi terus baik makin merajalela permaksiatan perzaliman kajian geus kumaha ge tah mah hakikat mah gerak Allah nu penting urang bae perbaiki diri urang rapihan diri urang sebab engke anu ka kuburan nu milu amal urang lain amal batur. Geus urangku bisa ngaji kemudian bisa tafakur bisa memperbaiki diri jang diri urang ge geus alhamdulillahirabbil alamin ya bani adam wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma nakuna nahnul mulkin. Allahu a'lamu bimaradikul ucap ya sahara ucap lapan ya Musa imma antulkiya nakalangan tanibakeun sira Musa soka ing tetekeun sira lan nakalangan tanah ingsun sadaya nanu tegasa ingsun sadaya iku kang nibakeun kabeh mamaana ing barang kang tetep sumertana ingsun sadaya. Qala alqu falamma alqaw sa'ru ayunan nas wastarhabuhum waja'u bisihrin 'azim. Alamu bimaradikola ngucap ya kangjeng Nabi Musa ngucap lapad alku nibakeun sira kawe amrun lil ilmi yaiku parenda kadue ngirinan litaqdimi alqaihim kalawan andinginakeun nibakeun ya sahara kabeh tawassulan bihi na ara-ara gawe lantaran kalawan kangjeng Nabi Musa tawassulan kena ara-ara tawassul kalawan Musa tawassul tetaktik
Ilawar lagi mari ngalairkeun hak falamal kau maka samang-samang sanibakeun ya sahara kabeh hibalahum wa isyahum ing pirang-pirang tampara sahara lan tetekeun sahara pirang-pirang tetekeun sahara saharu maka pada ngalihir ya sahara kabeh ayunan sing pirang-pirang mata manusia Salapuhan hakikati dokia tegese molakeun ya sahara kabeh aing ayunan nas saking hakikat nemone ayunan nas wasarhabu namring mamadani ya sahara kabehum ing nas khawafuhum tegese mamadani ya sahara kabehum ing nas haitsu khayaluha hayatan tasa sekira-kira ngareka ya sahara kabeh ing hibal wa isyahum hayatan tasa ing ulah kang gede atawa hayatan ing ulah tasa kang luar lori hayah waja'u lantag kaya sahara kabeh bisirin nazim kelawan sihir kang agung wa auhayna ila Musa an alqi 'asak فإذا هي تلقف ما يأفكون والله أعلم بمرادي ووحينا lan ngawahyu wanisun agung ila Musa maring kangjeng Nabi Musa an alqi yen tan nibakeun sira Musa asoka ing tetekeun sira Musa paida maka kaget ia utawi asotal kofu iku ngaleg-legan ya aso bihati ihdatain kalawan den buang salah sawijin tarar minal afsi saking asalet tatal kofu tal kofu manane tabdali itu tegese ngaleg-leg iya aso maya pikuna ing barang kang nyarulap ya sahara kabeh iwa yaqlibuna tegese ngabalikeun ya sahara kabeh bitumuhim kalawan tipu sulape ya sahara kabeh waqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun Allahu a'lamu bimuradi makatuni bapa haqq sabata tegese tetep ya hak wa dhahara lan lahir ya haqq wa batala ma kanu ya'malun lan batal apa barang kang ana ya saro kabeh ya'maluna iku migawe ya saro kabeh minasiri saking sir gulibuna likawang qalabu sohirin Allahu a'lamu bimuradi maka dan lini ya Fir'aun wa kaum tegese Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun hunalika ing dalam kene panggonan wa qalabu lan nerima kebalik ya sahara kabeh sogirina lekang ina kabeh soru dalilina
Gezadadi yazara kabeh ku kang hina kabeh wa ulqiyas saharatu sajidin lan den tibakeun apa pirang-pirang ahli sihir sajidin alekang sujud kabeh qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun qalu ngucap ya sara kabeh dep ngucapin lapan aman ngimankeun ingsun sadaya bi rabbil alamin kalawan pangeran alam kabeh Rabbi Musa tegese pangeran Musa wa Harun lan Harun li ilmihim kana waruh sahara kabeh bi anna ma syahaduhu kalawan satuhune barang kang nyakseni ya sahara kabeh ing minal asa saking tetekan la yata'atta bisihri ikora narima tekaya mak kalawan sihir bisihri kalawan sihir gedekan sadik pisan teh. Oh. Oh. Sebelum anggesan Kak. Allah karim. Kebenaran ya teh keur nyaritakeun tentang pertandingan antara pesihir Firaun jeung Kangjeng Nabi Musa nu mawa mukjizat. Nyaritakeun tentang ngaduna sihir jeung mukjizat. Masya Allah. Setiap Rasul terus baik ku Gusti Allah diberi pertandingan supaya ketinggali hakna mukjizat, supaya kadulu benerna mukjizat andingkeun jeung sihir. Lamun para rasul pertandinganana sihir jeung mukjizat, setelah para rasul teu aya, agama dilanjutkan ku para sahabat, dilanjutkan ku para tabi'in, dilanjutkan ku para aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Ya terus lamun Nabi dibere mujizat tanding nasihir, wali dibere karomah tandinganana tetap sihir. Teluh ulah kaget lamun kiai diteluh, ulah kaget. Ja Kangjeng Nabi ge lamun teu diraksa ku Gusti Allah mah teu diteluh. Sarua bae. Terus datang ke kuari, terus perseteruan jeung pertandingan antara sihir jeung mujizat, sihir jeung karomah, sihir jeung maunah. Maunah ulah maunah. Maunah tunggak gajah tahu. Sekali jadi pertandingan. Duh cenah aing masih namat jadi kiai. Kos kitu mah ja, cuma lain ti kiaieun meureun. Can ge jadi kiai geus ieu. Eta cenah bisi ditelu. Ja, tuh kayak di ujung-ujung sama paeh bae.
di paeh perang syahid, paeh ragag cilaka syahid, paeh diteluh syahid. Siapa amin bangun dek neluh kaing. Iya, tidak sekarang itu, masya Allah, kayak orang kaget. Ya orang mah atuh boga pendamping belah dituna Gusti Allah besi terlalu keren pendamping Gusti Allah mah isin aya malaikat teh dampingi urang mantap urang teh ye urang segede urang we kadang-kadang sok aya aneh kumaha anehna anehna kadang-kadang urang hee si penting anu najong eta teh maksudna mah eta teh tidak hudak malaikat teh lamun lain malaikat jin meureun salah jalan jin ge ai hampura cek aing salah jalan kata aja urang ngan urang mah geus udang teh jam sabaraha jam 2 deuh puting kene sial jasa reup deui bola pada tanah Allah eta teh geus aya bimbingan berarti urang lamun sering maca sholawat deui wiridan mah sholawat kakula sok anu maksa mantau wiridan jetu sholawat datang keluar mau dibaca sholawat di bae cek gitu aisyah kumaha sholawat teh ka Kangjeng Nabi teh afdalul makhlukot sambungkeun diri sia ka Kangjeng Nabi ku sholawat hayang naon ujianana sia masuk hararese jasa beda sholawat teh ngomong yang babaturanna sholawat di itu sia yang naon nah urang dibimbing ku Allah dibimbing ku malaikat lain lalagaan bimbingan lamun cacak eueuh bimbingan moal kuat tumantak kuat ge seorang penegak agama aya ngabimbing boro-borona naon nafsu nabe dibimbing ku Allah ulah nafsu ulah cilaka dibimbing ku Allah tah hayang aya nu ngabimbing model kitu teh eta teh kudu loba hudang ti peuting kudu zikir maca sholawat kakarak di jero hate ngegelempeng blek beda di jero hate teh aya eusian eusi teh eusi ma'rifatullah nu mawa wani nu mawa tegas anu mawa lesang marifat ngomong eta kapan lamun henteu marifat mah teu lesang ai hartina teu lesang teh aya muatan bae ngomong urang di hareupeun bupati muatanana amplop ngomong urang di hareupeun anu ngariung muatanna berkat kos kitu bae kan tuh teu bener kumaha aja sih makara itu eta teh kudu dibenerkeun ku sia aja ingin nyaho sok ayo nu mantak ayeuna mah kiai anu naek ka panggung guarir kiai nu naek ka panggung dalam rangka kitu kampanye eta teh berarti kan muatan dalam rangka pilkada pilgub muatan eta teh kos kitu henteu cenah kunaon mah ikhlas sod ikhlas ka dieu coba ka dieu sia soda kumaha soda goblok ikhlas ya balik baik kai mah tadi ongkosan sial capek ongkos bener kan Bon nah iman newak nu aya bae lah padahal lain kanyana bae kasih ge sarua ieu keur carita ieu mah muatan teh mawa teu teges geus engke kadengenage lain deui. Saya teh si mana? Si anu, ngadiran za kiai. Naon tuh kampanye? Nyatakeun naon tuh? Kiai kos kitu ieu tah. Mulai heuy, teh kiai pinter teh. Pinter tinggal pinter. Ngundang gitu.
ngajakan ke partai itu beres sama kiai ji sia ngadengekeun ongko teu beres ongko nya meungeunah dibere duit aing tuh nu mentak babagi po datuh gara-gara sampai keleti kos kiai ya aduh Masya Allah katara aya muatan orang ngadengekeun deh ulah kebel dengekeun ku urang sok kiai anu hajat muludan rajaban antara aya muatan jeung eueuh kula sok rinci kula mah daripada ceramah ngaji jeung ngadengekeun lillahi taala daekan ngadengekeun resep kula ngadengekeun teh resep batur mah cenah teu resep kana kula teu kula mah malah lamun ngomong teh geus embung ku ari embung lah imam besi ku Allah dicarekan salah naon kitu boga pikiran teh tah aing ngadengekeun mah teu salah-salahnya anak heeh geus atuh aing resep atuh terus atuh bamalerkeun kan kitu aing ngadengekeun mah ngarokok teh naon teh lah sok ngadengekeun gula teu kebal haju bae muatan katara kudu bisa ngaji bilagah mah komo tek geus katara katara kajian ku kumaha ge geus eueuh nu teu katara saeutik ge urang ngaji bilagah teh aya makom likulli makom maqal likulli medan rijal aya muqtado na nyahoan urang kamari aya Habib Salim Jindan NKRI marka naon marka bingung kan urang horeng harga mati atuh urang mah teh nyaho pajar marka atuh marka mah jalan cek urang teh kunaon eta lain haolan nyaritakeun eta berarti muatan NU kan NKRI mah berarti nyana keur nyaritakeun NU kabawa ka Habib Lutfi ka NU-an nyaritakeun Nusantara kan Nusantara mah NU nyaritakeun tentang Muhammadiyah eta teh Sayyidina kan eta mah perseteruan antara NU jeung Muhammadiyah kabawa kanyawan ku ahli ngaji mah kaluar tina jalur deuk saha mata resep ngadengekeun teh resep marga aturan mah marga lamun marga mah di Bandung marga hayu henteu salah nu salah ngan kaluar tina muqtado cek tukang ngaji bilaga ya paranti nah teh ieu mantak ngaji ulun-ulun kieu ye sesuai jeung makom sapekerna rusak dilun situasi makom ayo naik naon ieu tok geura kiai mana bae naik ke panggung kanyawan ieu muatanna NU muatanna partai muatanna kitu pilkada pilgub atuh bakal kanyawan nah tina muatan-muatan eta niatna engke ku urang dideuleu naon niatna Allah maha uninga tak kula geus dibere embung muatan-muatan gitu teh ngaji be ngina sana ngaji mah bolon sia goblok sia cek kiai aing dibolon-bolon balik sia aduh jangan noel di kacamat urang balik yuk tos sia yang ngejebur ka neraka ulah didengekeun kulantaran maksudna naon maksudna teh supaya nyana ka Allah sugan marah nyana teh paling aya 1 2 3 4 5 6 7 8 marah atuh sabodo jaing teu ngamusuh ngamarahannya anak maksudna dek dijadikeun dibawa ka Allah sabisa-bisa daek nyana ngadengekeun oh berarti menang hidayah teu daek cenah mundur bae ngajina yu didinya mah didinya di Cilogon urang nu jauh cenah abe babari balik atuh los emang aing teu nyaho gitu jauh anu ngabejaan tuh di masjid aya hiji nyaho zaman tadi teh di dieu ngajina kudu jauh ka ditu bongeng lah mung sasalaman cek nya teh poing carekan malulu itu gua ngomong gitu tuh sia ngaji ongko aya anu geus bugraget teh ka kula bugraget kiai tapi kunaon tuh aya rekamanana mah menta deui emang gua teh nyaho tuh nyaho jaing mah direkam ge embung di baheula ge ulah ngan sararia bae juga rekam aja tak kiai nu tegeurkeun ka kula teh rekamanana mah boga
gunyana terus bae didengekeun eta kan malu-malu kucing ngaranna ngan henteu nanaon kula mah hari nyana aya mangpaat nama tu mangga bae baik bae henteu aju kula bendu teu mun kula bendu bae carekan ku Allah hendak eueuh nu dipake ke bendu sasage pamarentah emang kula bendu ka pamarentah henteu ka bupati deket ka gubernur deket komorano karno pernah shooting bareng baheula gara-gara sapeker koski jadi kieu ya tah atuh teu bendu teu naon gaweha ka Arif ka Arif henteu nyana urusan nyana manusia kula urusan kula manusia hubungan kemanusiaan akur pagawean beda-beda kula mah kula nyana mah nyana wayah kula nyaritakeun agama kadenge ku nyana teu bener henteu bendu kula mah ka nyana bendu ka kula urusan nyana cenah aing mah teresep ka kiai ya tuh boro-boro nyana rang da kolot ge teresepkeun ka aing kecuali nu ngora siapa sok bisa bae ieu ngaji naon sih kulantaran ieu dongeng Kangjeng Nabi Musa di luar loba nu ngadarengekeun hayang kelanjutanana urang mah di jero bisa ngadenge di luar makan teu karunya sedengkeun ieu kan rame sebab pesetruan ngadu sihir jeung mukjizat hendeuk diperagakeun ieu teh antara sihir jeung mukjizat kulantaran situasina urang mah bisa bae dipaksakeun di jero di api nu di luar mapan karunya nah ieu mah urang sakieu bae wallahu a'lam.